Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa, wilujeng enjing, panggihdeui sarang sip kuring Sarah Fitriani dinil lintas warta. Teuleum sababaraha menit kapayun sim kuring bade maturan pamirsa kalawan wartos-wartos anu penting. Viral kabar, ratusan siswa SMP di Ponorogo, Jawa Timur, raramean mengajukan dispensasi kawin anak ke pengadilan agama setempat. Lolobana dispensasi diajukan kusabab pemohon atas hamil di luar nikah. Pengadilan agama di Ponorogo nyata tos aya 188 pemohon pengajuan dispensasi kawin budak sepanjang tahun 2022. Saloba 8 pamohon ditolak kusabab teu aya unsur anu ngadesak. Samentawi 106 nu lainna disarankeun jang ngalanjutkeun sakola kusabab masih dihandap umurna. Juru bicara pengadilan di Ponorogo Ruhana Farid ngucapkeun, lolobana pamohon dispensasi nikah tegaraduh minat jang sarakola, sahingga milih jang ngabangun rumah tangga, hal ieu teu abus kana akal jalama dewasa. Pasalna, usia eta masih jauh dihandap 18 tahun. Hal anu miris Ruhana ngucapkeun. Aya budak anu usiana karek 15 tahun, tos ngalakukeun hubungan suami istri di bumi orang tuana. Hal eta anu ngajadikeun pertimbangan jang ngaputuskeun permohonan dispensasi nikah dini. Petugas pengadilan agama ngahimau orang tua jeung guru leuwih ketat ngajaga jeung ngawasan pergaulan barudak supados teu nikah di usia leutik. Saat acana Ruhana nyampaikeun, tina data anu aya jumlah pengajuan dispensasi kawin di 2022 nurun dibanding di tahun 2021. Sapanjang Januari nepi Desember anu ngajukeun saloba 266 pemohon ngajelaskeun secara geografis di 21 kecamatan di Kabupaten Ponorogo anu paling ngadominasi nyaeta di Kecamatan Rayun. Anu ngajukeun rata-rata budak umur 15 nepi 18 tahun anu sapantasna budak sakola kusabab telanjur tos hamil di luar nikah anu ngajukeun dispensasi kawin alim ngalanjutkeun sakola atawa tegaduh minat yang sakola. Surat permohonan kawin tak serta merta kudu dikabulkan, kudu ngalalui persiringan leuwih ti heula, jeung alurna pemohon nyerahkan sajumlah berkas pendukung sapertos KTP, KK nepi surat persetujuan ti orang tua. Salajengna majelis hakim anu mariksa hingga ngaputuskeun atawa ngabulkeun eta pengajuan dispensasi kawin dini. Pamirsa, sakitu wae anu tiasa simkuring dugikeun. Wilujeng patepang deui dina wartos-wartos anu bakal dongkap. Simkuring Sarah Fitriani, amit undur. Wilujeng enjing.